wabarakatuh. Sampurasun, Rampes. Apa kabar hari ini? Alhamdulillah, luar biasa. Tetap semangat. Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil. Hari ini hari Rabu, tanggal 27 Januari 2021. Kita bertemu lagi di pembelajaran bahasa Sunda kelas 1, pangajaran 5, tema pengalaman, pertemuan kedua, pertemuan kedua. Insya Allah kita akan belajar tentang pengalaman. Tapi sebelum memulai pelajaran, kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulullah. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Alhamdulillah. Ibu Ika harapkan anak-anak Ibu Ika tetap semangat dalam belajar dan semangat sehat. Anak-anak Ibu Ika nu soleh sareng soleha, sateuacan mulai pembelajaran, kita bahas dulu pertanyaan pengalaman Tita ke pasar yang minggu kemarin ya. Nomor 1, saha nu diajak Mama ke pasar? Ayo, siapa? Tita, betul. Nomor 2, dinten naon mios ke pasarna? Hari Ahad. Nomor 3, kumaha kaayaan di pasar? Kaayaan di pasar rame pisan. Nomor 4, seueur naon di pasar? Banyak apa di pasar? Banyak tukang dagang. Nomor 5, aya nu dagang naon wae di pasar? Aya nu dagang daging sareng tukang sayur. Nomor 6, aya tutumpakan naon wae di pasar? Aya tukang ojek, aya tukang beca, aya tukang sado. Terus nomor 7, meser naon Mama di pasar? Mama di pasar meser daging, sayuran, sareng buah-buahan, teras tarasi sareng beas. Nomor 8, uih ti pasar Mama numpak naon? Uih ti pasar Mama numpak beca. Ayo, siapa yang mengerjakannya masih ada yang salah? Tapi Ibu Ika ucapkan terima kasih untuk semua yang sudah mengerjakan tugas. Terima kasih banyak. Sekarang kita masuk ke pembahasan yang baru ya. Buka bukunya Bahasa Sunda halaman 57, ngaregepkeun bacaan pengalaman ka toko buku. Ayo, anak-anak Bu Ika, siapa di sini yang pernah ke toko buku? Acungkan tangannya. Banyak-banyak, iya. Nah, sekarang pengajaran 5, pengalaman ka toko buku. Bu Ika akan bercerita pengalaman ke toko buku dari Didi, Teteh, dan Aa. Siap ya? Tos uih ti sakola, sesudah pulang dari sekolah, Didi, Teteh, sareng Aa mios ka toko buku. Didi, Teteh, sareng Aa pergi ke toko buku. Lanjutkan ya. Toko buku caket bumi. Toko buku dekat rumah. Oke. Mios ka toko buku mapah. Pergi ke toko buku sambil berjalan. Aa mapah di katuhu. Aa berjalan di sebelah kanan. Teteh mapah di kenca. Teteh berjalan di sebelah kiri. Didi mapah di tengah. Didi berjalan di tengah. Dicepengan ku Aa sareng Teteh. Dipegang oleh Aa dan Teteh. Di toko seueur buku. Di toko banyak buku. Didi meser buku gambar. Didi membeli buku gambar. Teteh meser potlot. Teteh membeli pensil. Aa meser pulpen. Aa membeli pulpen. Lanjutkan lagi ya. Nah, dari cerita yang tadi banyak kata-kata yang baru di telinga anak-anak Ibu Ika. Nah, sekarang kita bahas ya. Apa saja? Ada uih. Uih itu apa? Uih itu pulang. Terus ada mios. Mios itu sama artinya dengan pergi atau berangkat. Caket. Caket itu dekat. Mapah, mapah itu jalan. Katuhu, katuhu itu kanan. Kenca, Kenca itu kiri, itu apa lawan katanya ya. Cepeng, cepeng itu dipegang, pegang gitu. Seueur, seueur itu banyak. Meser, meser itu beli. Patlot, patlot itu pensil. Nah, itu kata-kata baru yang harus kalian ingat ya. Sekarang yang terakhir kita lanjutkan dengan masangkeun kecap jeung gambar. Buka lagi buku bahasa Sundanya halaman 56. Kita akan mencocokkan gambar dengan kata yang ada di sebelahnya. Di situ ada nomor 1 ada kusir sado, nomor 2 tukang beca, nomor 3 tukang ojek, nomor 4 tukang kuli, nomor 5 supir angkot, nomor 6 tukang sayur, nomor 7 tukang buah-buahan, nomor 8 tukang daging. Kita cocokkan dengan gambar yang ada di sebelah, oke? Kita siap ya, mulai ya. Perhatikan gambarnya. Kita mulai nomor 1 ya. Kusir sado. Coba cek mana gambarnya. Sudah ada jawabannya? Oke, jawabannya adalah gambar huruf F. Betul nggak? Sama nggak? Kita lanjut ke nomor 2. Tukang beca. Gambarnya ada di... Yap, betul. Gambar A. Lanjut ke nomor 3. Tukang ojek. Gambarnya yang mana ya? Ya, betul lagi. Gambarnya ada di huruf G. Lanjut ke nomor 4. Tukang kuli. Ya, tukang kuli yang mana? Ya, betul lagi. Ada di huruf E. Nomor 5, supir angkot. Yang mana ya? Betul lagi, di B. Lanjut ke nomor 6, tukang sayur. Yang mana gambarnya? Ya, betul, huruf H. Ke nomor 7, tukang buah-buahan. Yang mana ya? Betul lagi, ada di huruf D. Yang terakhir, tukang daging ada di huruf C. Betul. Ye, siapa di sini yang betul semua? Alhamdulillahirabbil alamin. Dan untuk tugas hari ini dari Bu Ika yaitu belajar, bukan belajar ya, membaca halaman 57 cerita tentang ka toko buku yang tadi Bu Ika contohkan ya. Dikirimkan nanti via BGCR, divideokan memakai seragam sekolah ya. Boleh ditemani oleh ayah dan bunda. Baik, kita akhiri pembelajaran hari ini. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.